Lu ka mana euy? Ih, ada anak kecil. Ganteng banget. Ih, si Apun mah. Eh, adek. Ya, si Ari bisa ih nah banget nah kitu ih ciga bencong sieun ih aduh mah ih. Ih, gak boleh gitu, adek. Itu hal yang gak baik. Ih, da sieun ih Ari Ibi ti mana? Da aduh mah teu wau. Jangan panggil bibi, panggil kakak, Kak Yoyo. Ih, geus kolot hayang disebut kakak ih Adek. Ibi mah. Ai Ibi ti mana? Kak Yoyo, kata kakak juga panggilnya kakak Yoyo. Ya ai Kak Yoyo ti mana? Da Kakak dari Amerika. Iya. Baru pindah kakak di sana nanti ya main ke sana ya. Ih, embung sieun. Ya. Embung sieun. Ih, gemes deh. Kasep kayak Lee Min Ho. Ari budak teh ngomong jeung saha? Tapi kalau udah gede kawin sama teteh ya. Embung ih amit amit. Ganteng banget. Aduh, sieun ih. Kakak suka sama deh. Nya masa kedap sieun ih. Ih, si Ade malah pergi. Anak siapa sih gemes banget. Ih, iya, iya suka deh. Ah. Kulan mah. Ari Ujang ngomong jeung saha? Teuing nyata kon aya ibi-ibi coba hayang disebut kakak. Gila Wan gelo eta teh gerak. Teuing dangdana teh siga bencong. Heuh, tong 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 di tong dideukeutan Oh, kitu cenah mah. mah rek pindah ka kontrakan. Mending geradaan, geradaan Ujang, candaan kita tadi nya. Oh, lapar. Keur diantepkeun tong dideukeutan bisi culik. Heuh, nyeta sieun Ujang ge. Dah heula mending mah. Tadi mah teh geus masak. Yang naon? Enggak ah. Ah, ieu mah cai ayo we saha atuh nya. Ih, ada laki. Ganteng banget. Eh, Si ganteng itu teh. Sareng saha nya? Di mana tuh? Aduh. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. Ari Neng ti mana desa kerek tinggal? Kenalin dulu. Aduh, Iya iya. merahnya asal lembut. Gusti, itu teh geuning si Yoyo. Si Yoyo teh make bisa jadi ka dieu ieu teh. Ini mesra kitu jadi si gini. Dari Amerika. Oke. Baru pindah dari Amerika. Oh. Di atas. Nanti Anu main di dinya kontrakan? Iya. Oh. Main ke sana ya kan ya. Oh, atuh mohon. Ih, iya mah. Kumaha lamun nempo we nya di ipah berenang ya. Akang be kata Kang Junaid. Sareng saha nya lira? Ya, sendiri aja. Yoyo nggak punya suami, baru cerai. Oh, mohon. Yakin salah lah amang kadinya nya. Iya. Bade ulang heula atuh nya. Ya ampun. Nya nya siapa nih? Iya. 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 Wah, udah ditahot kudu diomong-omong. Ada siapa? Iya mah, berita hot sugan we aya si Teteh Edes di rumah aya teh nya. Aya ah. Iya kudu diomongkeun ieu mah. Aya teh nya si Teteh. Ada. Sepeda. Teteh sudah aya di bumi. Ya Allah, baru kelihatan. Iya, Teteh asa. Ih. Mana hungkul ya teh? Aduh. Ageng aya nama. Ya Allah, Teteh asa benten aya nama. Bentennya. Kos ka Indiaan kieu. Jadi cantik. Cantik kan. Abang kan ngasih rata penaknya, kasih teh kamari teh pas kuli teh nya teh nya. Wih, Utuh kuli naon? Ikan tadi saya ditu teh kuli, ya kuli bangunan. Ya Allah, jadi perkasa apa tuh? Tuh ngali cara tuh kali makan teh biar gak nge-gym kos urang. Beneran, tenang nge-gym. Iya lah, duduk ayo. Teh aya gosip, gosip malam. Para bayi babi ai. Mang Junaid pokoknya Mang Junaid. Ih, kunaon Mang Junaid ya Allah. Duduk, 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 duduk. Ya Allah, di mana ya teh? Sok rakat da sok rusuh hari kana bersih tas mah. Ya ampun, bukan geulis ya nama. Alhamdulillah. Siga ieu siga orang India nih ngeuna. Tingali Iya, bangetnya kok jadi orang India gitu. Ih, makanya kan teteh tuh pengen belajar tau nggak? Ih, Dari kapan iya, ya teteh cantik Pokoknya gini, ya semenjak ampun. apa ya, semenjak hari kemerdekaan tuh 17 Agustus kemarin. Kan ada lomba make up. Oh, gitu. Katanya supaya make up ala ala orang luar gitu ya. Tapi karena teteh kan suka ya karena baju-baju India gitu ya, gitu. Nyoba-nyoba gitu belajar. Ya ampun, teteh kok ih bisaan gini. Gitu ya. Jadi pengen Cantik ya, cantik ini, ya sih. Pengen diajarkan. Bagus enggak? Bagus ini. Ini dari kelopak panonnya ngejep lagi bagus itu. Makanya teteh juga belajar tapi nggak tahu nggak tahu Iya, salah nggak tahu gitu. Benar gitu, makanya kan tahu Tarsi itu kan pintar make up tahu, makanya teteh nanyain gitu sama Tarsi ini benar nggak gitu. Zaman sekarang tuh teteh ya, biasanya kan orang tuh pengennya ala-ala Korea gitunya, oh. Ini mah kok ala-ala ini ala-ala India gitu. Ya tapi kan teteh mah sukanya India. Suka. Oh, ya udah, atuh, Gitu, segitu jadi aja ya. belajarnya. Tapi nggak tahu ini juga nggak tahu benar nggak tahu salah ya. Nyoba-nyoba carinya gitu. Ini juga cuma pakai kerudung. Tapi oke pas lagi di pangkulian gitu di sananya. Iya. Pengen dicukur rambut teh tadinya. Pengen Kenapa dicukur? Ih, Pengen agak diembob gitu. Diembob. Iya diembob gitu ya. Oh, biar ngembang. Ngembang gitu. Ya. Oh iya iya iya. Ya, Aduh, saya gitu ya. Pokoknya mah gitu teteh. Ih, eta ada gosip terbaru tuh. Gosip apa sih tadi? Pokoknya kalau di Lebok ngeunah. Ih, gurih-gurihnya we. Iya, ampun, renyah kayaknya. Ih, Apa sih? aja saya kade. Takjil. Ya Allah. Apa sih apa tadi teh kata? Aya naon si edan mah gagal-gagal kitu mah tadinya kan jauh oge. Gusti. Gini kita masuk. Ya itu pas kecil kayak gitu nih. Ya kan kita tuh sahabat dari kecil tahu ya. Iya, emang wawasnya. Apalagi itu teteh mas sekilasnya bebangetannya si si Junaidi. Ari kamu juga sih kasih Ipa. Ikan aku masak sekilas mah siga bos Aji di rumah teh ya Allah. Kadang-kadang si oge sok ngemut. Ya era teh asam mirip gitu sareng mah uu gitu. Iya mah tinggal lemah sugan teh kumaha itu di kampung ieu mah. Araneh cuma trek sarua. Teteh jeung pasti mah nya asa aneh gitu nya. Asal baru gitu. Eta aku jadi bingung mah. Teh kumaha. Akhirnya ukur bos Aji we kan. Heeh, jeung si Junedi. Itu kayak bos Aji mah jiga awewe nih. Heeh, apaan lain bogoh? Itu iya, dulur Tarsi. Oh, dulur. Gitu, ya udah. Ih, si saya Dimas. Dimas Ih, ayo ka dieu heula ih lain ngarumpi Sini, biasa di heula urang di sini. Urang nyarita-nyarita ya. Heeh. Ih, nya itu Kang Gibah meuni alakur aya naon ieu teh sesurian koci kadenge ti ka ditu oge ti girang teh. Biasa di Dimas. Kalau Tarsi mah mun tos penasaran teh dah. Iya, kayak gitu. Oh iya, udah silahkan duduk ya, calik-calik. Ah, ngapain sih berdiri di sana? Malu-maluin aja. Anggap aja rumah sendiri, padahal ini kan rumah aku. Jadi gini teteh Dimas ya. Heuh, aya naon eta aya naon aya gosip naon ieu teh. Tahu nggak? Si Yoyo. Si Yoyo, Si Yoyo, Yoyo, Yoyo. Bi, tahu nggak Bi? Si Yoyo anu mana ieu teh? Tarsi edas. Bima asa paroho di si Yoyo nu mana? Oh, si Yoyo yang pelakor itu teh. Itu yang di Legok Nyod kayak. Heeh. Ya orang Legok Nyod kan. Terus kemarin dia teh berangkat lagi jadi TKW gitu kan ke ame ke Amerika kan. Amerika ini Mas tahu. Mana ieu teh ah? Teuing poho ah, teuing. Itu di si Yoyo, ya, masa sih nggak tahu sih? Bi, iya, yang di Nyod. Iya sih, Legok Nyod yang dulu tahu nggak nih nah, yang suka godain laki orang. Iya. Itu pokoknya mah dia mah kegatelan banget sama cowok manapun. Iya mas, kan suami Tarsi oge sampai kayak gitu, diham-ham. Bener nya Tarsi, salaki maneh kuat di kitu, diham-ham sagala ieu teh. Jangankan suami si Tarsi, suami saya juga dulu sampai dideketin tau nggak? Bahkan sampai anak kecil juga bi. Ngaku di ieu teh kabina-bina teh budak leutik kuat diham-ham. Sugan meureun eta mah heuceut awe geus atuh. dia mah dah tidak memandang siapa. Yang penting dia mah laki dia mah. Laki orang pokoknya gitu. selalu pokoknya gitu mah dia najis mah. Pokoknya mah. Ih. Ingat gak? Ah, si Yoyo nu eta teh ya. Ya si itu. Heeh, paling atuh aya papararoho deui atuh da geuningan geus sila budak eta teh eueuh. Ayeuna aya deui nya kade atuh atuh jareukeutan teuing ah nya. Nya nyai jeung saha eta teh si Yoyo kitu da teh? Si Mang Junet. Si Mang Junet. Iya, oh, nyai teh sangka geuning si Junet eta teh. Ini ampun ya. Ih, pasti digatalin lagi ya sama dia. Sama dia mah jadi kita teh kayak waktu lu suami kita dia kayak gimana? Pokoknya ih, kalau ada di depan ih, gede banget teteh mah ih. Jangkutnya diginiin. Dia marah basuknya dipegangi sama dia. Apalagi kayak dia teh meh ngejatuhin tas. Sengaja. Sengaja sih ampun aina. Emang aneh. Di ieu we jadi Bandungan we nya. Udah triknya kayak gitu kayaknya. Ya, gitu. Ih pokoknya mah gregeteun dah ih teteh mah. Tahu ih. Pokoknya tadi oke gini ya, pas ada di bawah. Ngapain? Kayak lagi dicium sama dia teh ih. Ih, Mas iya. Kuat cium segalanya. Ai Bi Ipan apa henteu? Gak tahu kan, gak tahu di mana Bi Ipan mah, gak tahu kayaknya lagi di rumah lagi nyangu atau tidur. Ini mah kayaknya kalau tahuin pasti dah ih. Heeh. Pasti malah besar deh. Heuh, kada eta si Ipana bejaan ya. Komo si Junet teh bisi kumaha onam deui. Ku jelema kitu mah lalaki mah teu apal geuningan nya. Sok digoda ku awewe teh sok. Daek wae geuning. Heuh, kade kudu dibejaan si Ipana tah kade. Iya Bi, kayaknya harus dikasih tahu deh Bi Ipa, soalnya kasihan, takutnya jadi korban selanjutnya. Oh gitu. Ya mah, ya Tarsi juga sekarang mah nggak mau deketin dia, kesel. Tarsi kesel, sedih. Soalnya tahu nggak kayak gini, kenapa sih dulu Edas tuh cerai sama suami Edas? Ya karena kelakuan dia yang ngancurin hubungan Edas Iya, sama suami Tarsi juga kan, Edas. Teteh juga tahu kan gimana suami Tarsi. Sebenarnya Tarsi menyimpan rahasia. Aya rahasia naon deui eta nyai, kunaon deui? Apa gimana? Oh, jangan sedih dong. Jadi gini Dimas. Heuh, kumaha kumaha nyai sok, kumaha? Jangan sedih dong, nanti kan Edas juga terharu. Jadi kan pas Tarsi mau tidur sama suami kan. Biasa kan kalau suami istri kewajiban gitu. Iya, tahu. Ini Dimas. Nah, nyai, nunggu bagus nyai. Si siapa? Jadi gini teteh. Nah, Tarsi belum cerita sama teteh kan, belum nyaho teteh. Iya, emang kejadiannya gimana sih? Terus itu kan Tarsi mau biasalah semuanya dibuka gitu. Iya gitu. Jadi gimana? Lumayan. Nggak hidup. Kenapa nggak hidup? Ih. Terus Tarsi tanya, kenapa kok bisa kayak gini? Mas sama Tarsi ditanya. Kumaha nyai? Kenapa nggak sampai kayak gini? Terus kata suami Tarsi, dia udah jujur. Kata Tarsi jujur, harus jujur. Kalau bohong Tarsi nggak mau lagi sama Ata. Udah nggak mau lagi. Ya, Terus jadi gimana? Kata suami, dia tidur sama si Yoyo. Ya Allah ya Robi, di mana sama si Yoyo? Ah, itu nyai, nyai. Udah sama si Yoyo teteh nih, Mbak. Oh, nyai, nyai, terus kumaha deui cenah, kumaha deui teh? Lebih parahnya lagi. Kenapa? Mas katanya lagi didudukin. Lagi diungkap-ungkap katanya gitu. Ah, nyai, kok tika kitu geuning? Udah sabar aja, ada yang pasnya malah gayong meri gitu kan. Gayong meri. Alah, nyai, gayong meri segala. Itu kan favorit kan biasanya juga. Sampai segitu. Mites katanya. Mites. Kasihan banget. Karunya budak teh digayong gayong kuat tiga pites gitu. Ah, keun bae, nunggu nangis we keun bae nyai. Terus sampai pites kayak gitu kan misalah kan urat-uratnya. Jadi mati kan bisa hidup lagi. Ih, sadis banget. Ya udah sampai kayak gitu. Sampai sekarang sakit dia. Udah meninggal. Ya, kasihan banget sih. Ih, pokoknya mah gregeteun sih teteh. Bikin ngadengin aku gemes gitu nyai. Ah, aing mah ya wae. Juga sama si itu teh. Pokoknya ini harus pokoknya apa sama dia teh. Pokoknya kita harus rundingin sama si Ipah gitu ya, kita usir lagi gimana? Heuh, nyai ge mah kitu we mending oge riung ke jeung RT tuman aya awewe ateul di dieu ah geus usir. Jeung deui, aduh leuwih parahna deui nya teteh Mas. Naon nya naon deui? Si Yoyoh teh, si Yoyoh teh nya. Meh teh diusir ti ditu teh. Di mana? Di Kalayanan, kalayanan salaki batur di kampungna. Terus pas kuli gini nanya, ngalayanan salaki bosna. Amit-amit. Oh, ih amit-amit tinggal ya jelema kitu. Ih. Nya eta jelema teh cager-cager, teh di mana teh di mana. Hayo we ya salaki batur ih. Amit amit. Pak RT mah make di kadiekeun nya. Ih, ieu mah si Edas meuni lobanya jerukna leubeut. Ih, Ih, aya jelema eta aing mah geuleuh. Aing mah hayang da. Teuing sugan Pak RT juga kacantol meureun. Ih, keur naraon euy. Eh, Ibi. Eh, ka mana? Emak, i uwa si uwa teh ya Allah kemana we uwa ka dieu atuh. Nih ka dieu heula grabi aya caritaeun. Ih, Aya carita naon euy, meni asa kurame. Ih, Geuleuh naon sih? Aya geuleuh we naon teh. Naon si eta mah? Nggak si eta naon cicing di dinya. Kan bae we, eh da urang mah aya di dieu teh tadi oge mana ek naon ka dieu ngacol ka dieu. Erek erek atau. Itu sia mantau enggak? Ih, hari si Ibi, kieu-kieu oge meni pahala sehat tuh nya, ya masih keneh wae. Teh nyai nyewa ka jelema kitu teh. Eh, geuleuh aya Naon aing mah aya si eta mah teuing aing mah nya. Kesel aya panggil jeung si eta teh geus geunah tepang jeung si eta. Ada kesel gede nyai ih. Oh, si Yoyo yang pelakor itu teh. Itu yang di legok nyod kayak. Heeh. Ya orang legok nyod. Ih, ini masih Jadi si Mang Jun. Si Mang Jun. Iya. Oh, warna geuning si Ipah na di dieu. Teh, Ipah. Naon? Ih, sia teh. Aya naon iteh? Aya naon iteh? Aya gosip. Eh, Gosip naon deui ya iwa masuk gosip. Pokokna mah gosip baheula teh. gak sih itu? Nya mah nyaho, menerima orang tukang ngagosip, komo ieu mah aya info penting. Naon ieu teh? Bos si Edas reuneuh teh heula nya. Lain, lain si Edas salaki maneh puguhkeun. Ah, eta teh kunaon si anjing. Cenah mah jeung awewe. Nu bener, nu bener itu. Heeh, nu bener tadi. Si Akang kan teh ngamekeun cai ka itu. Heuh, panan tadi balik ngamekeun cai cenah. Aing Heeh. Lain ngomong-ngomong ieu teh nah maneh make jig-jig ka imah si Aji ieu teh cicing di dieu lain. Apa ieu teh imah teh dipasrahkeun ka urang wa nya teh nya. Yeay, baru eta teh. Eta teh dipasrahkeun ku salaki Nya teh. halus atuh ari kitu mah. Ka salaki dipasrahkeun ieu teh. Heeh. Heuh, cenah ge asa sawah we panguruskeun. Pantesan atuh enak mah dandanan lagi meuni gaya gitu. Heeh, atuh nya. Alhamdulillah we wa nya. Heeh, heeh, syukur Saeutik we saeutikeun atuh. gitu meureun doanya teh diijabah. Heeh, geuningan teh cicing di ditu teuing nya. Heeh, nya tak keur wa. Ada masih Ayeuna mah we jadi digemlangkeun we ditunggu, ditunggukeun we. heeh, syukur Masih atuh. keneh we di ditu ge nyangu mah sok resep dina hau geuning. Heeh, udah biasa ai kolot mah heuh, sok beda panyanyian Heeh, nya eta keun ah. Ieu eta bener eta teh salaki bener eta teh. Heeh, balik deui nya poho deui deui teh. Eta eunan pan kamari teh cenah tadi. Kunaon? Tadi cenah tangis jeung dinya jeung si naon si Yoyo cenah. Yoyo. Saha si Yoyo teh? Heuh, si Yoyo geuningan ingat teh sia teh. Si Anu Yoyo. geus rana tukang ngaheureyan salaki batur. Udah Kan kamari mah Tarmudin. Heueuh. Kan geuning kamari mah eueuh geuningan Gusti cicing eta di teh pina. budak teh lain geus eueuh ka itu. Heuh, pan kamari mah geuning dilegok Kamari can. hangseur kamari teh. Heuh, pan asal dilegok hangseur geuninganan. Ini teh ka itu ka American geuning jadi TKI. Balik eta teh. Mantog deui ka itu teh diusir dah kitu Diusir. keneh kalakuanna. Ayeuna teh di mana cenah? Heuh, ayeuna teh mantog ka Di dieu, ieu teh Rek ayeuna ngontrak teh. ka tongoh. Gusti. Ayo tadi cenah tangis jeung salaki maneh di dinya. Itu tah make di dieu deui. Deui. Pas eta teh geus puguh geuninganan eta salaki si Tarsi si Edas oge baheulana teh geuning. Heuh, nyatakeun tadi teh tangis teh jeung salaki maneh teh di dinya di tukang. Gusti nu agung di kumaha Bari cenah. jeung pan geuning si eta mah geuningan sok kitu geuningan. Ah, mana teh enak kabayang sok. Centil-centil kitu ka batur teh. Salaki batur teh. Bener eta teh. Bener. Aing mah diotrok aing mah. Heuh, sia teh. Man. Atur aing nya. Baturan. Kuat teh. Lah atuh aing mah. Yo yo, keluar sia. Ih, siapa sih? Ganggu aja. Kamu siapa sih datang-datang marah-marah gak jelas gitu? Nah, heueuh sia teh Yoyo ngaganggu salaki aing. Heuh, sia tadi si Tarsih nempoeun Tah, maneh. ngomongkeun aya buktina oge. Aya nyaho tadi tuh si Tarsih nempoeun. Ih, suami yang mana sih? Yoyo gak tahu suami ini yang mana. Eta geuningan anu dihandap keur ngomekeun cai kumaneh diganggu cenah. Oh, sia tadi isuk-isuk geuninganan. Di ditu si Tarsih Tah dengekeun tah aya tah anu nyaho anu nyaho. aing oge. Nah kumaha gagal salaki aing cenah. Oh, si mama yang tadi di bawah itu. Ya ampun, suami ibu ganteng banget ya. Ih, oh gemes deh. Gimana Bu kalau misalkan suami Ibu buat aku aja? Ngeunah we sia make dibikeun ka maneh deui cenah. Oh, teh ngan Aisyah kos nu teu laku teh ngan nanya mun neangan lengoh ka itu. Ih, atau enggak gini aja. Ibu cerai aja deh sama suami Ibu. Jadi suaminya buat aku. Kalau enggak, kita bagi dua suaminya. Gak apa-apa kan? Suka geus gelo siapa Yoyo? Oh, kok Ibu tampar aku, emang salah apa? Ih, si Bima bingus atuh teh gila. Makanya kita udah ya Yoyo. Aku kan kalian bantu buat Ibu.